Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah kanca tepang deui sareng Abah Awi. Kumaha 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 kanca dararamang sadayana. Moga wae nya urang sadayana salamina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Moga urang tetep ajeg panceg nggone ngesian dunya. Dina lengkah paripolah sadidinten tetep dina adeg-adeg. Kitu nya kanca. Kanca dangu, alhamdulillah kamari gumilar parantos rengse. Insyaallah Abah ngereuyeuh kana dongeng anu salajengna, nyaeta terasan tina gumilar anu kamari parantos rengse. Kitu tah kanca, muga wae atunya ieu dongeng teh utamina mangpaat kanggo urang dina runtuyan caritana. Oge disagedengan eta jenten panghibur kana kalbu pangbeberah kana manah urang, khusus anu parantos yuswa cuet kahareup etang-etang mulangkeun paninengan, mulangkeun katineng mangsa-mangsa lawas, mangsa-mangsa nuju adom keneh kapungkur tangtos parantos kantos ngadangukeun naha ngalangkungan Abah Kabayan, Mang Joni, lajeng deui Mang Barna, saha Wakepo, aseueur da eta nya, seueur eta teh mun anu di Bandung bungkul teu acan anu di luar Bandung mah seueur pisan kitu nya. Duka tah ti payun Kang Rahmat naha kantos ngadongingkeun ieu runtuyan si Buntung Jago Tutugan. Wallahu alam. Insyaallah kanca urang cobi pedar ieu lalakon si Ruyung Kawungnya. Kanca urang kereuyeuh ah, sok mangga madep. Sapertos biasa. Sayugikeun kopina anu lekoh. Atuh lalawuhna beubeutian. Dayana mah seueur nya tangtosna oge. Mangga kanca hatur nuhun. Khususon kanggo ka Pustaka Jaya, Kang RTH, Kang Den, Kang Apip, Kang Dadan, hatur nuhun pisan. Oge teu weleh-weleh yeuh ngaturkeun nuhun ka Kang Jun Hadi Suwanda nu parantos masihan widi kanggo ilustrasina. Kitu. Mangga-mangga kanca episode kahiji nyanggakeun Si Ruyung Kawung biasana Bapak S. Sukandar. Berbet hiji budak awewe kira-kira umur 3 tahun. Nerleng lumpat ngajauhan golodog imah na bari ngekewek sakret goreng daging hayam dada mentona. Ninggalkeun budak lalaki nu umurna kira-kira 7 tahun. Cineluk di golodog oge bari nyenyakal goreng huru hayam nu geus molog-pog eueuh kulitan lantaran geus beak didahar. Sari, sokedian dasari mah bager. Si budak lalaki teh bari ngeneng-ngeneng hulu hayamna. Ti tadi manehna ngarenghi ka adina hayang dihilian ku daging dada mentok. Boga adina anu masih keneh weuteuh.
lantaran tacan di dahar, ari lain di lamotan mah, ngabarengan beak nak sangu sapiring. Ah, mung, ulu hayam matas, yang geus eueuh kulitan di. Sari kalah begi ngajauhan. Teas ke jerona aya poloan, sari, pelem gerak. Sok sari hilian da bager. Si budak lalaki teh, nutaya lian ngarana Wijana, turun tina golodog rek mudag adina. Antong. Di jero dapur ayan wagorowok, horengnya arum nuharita ker olah-olah pikeun nyampakeun gumilar. Salakina nutacan ngarong heap, ker nguruskeun dagangan arang di Garut. Maneh mahawak pisan jana, sakit duges jeleuwihan teh. Adi maneh mah piraning daging dadana saeutik jeung jangjangna. Mi Arum kadenge nyarita deui, tongoy di dapur keur ngangeun kari hayam. Jana teu nembalan, katayep manehna leumpang lalaunan. Geus rada jauh ti imah berbet wae manehna lompat ngudag adina sari. Barang mireungeuh lanceuk nangudag teh berbet deui wae manehna lompat ngajauhan, sieuneun direbut daging hayamna. Ma, ya gera, rek ngarebut daging hayam. Sari bari lompat teh ngegeroan ka indungna. Moal sari, asal menta we jana saeutik. Bujana tetep ngudag, teu nolih kanu gogorowokan. Tong, ma, ya gera aja. Aduh, tolong. Sari satuluyna ngoceak lantaran ngagorobas kana gawir anu satuluyna ngagulutuk ka handap ngagejret kana batu. Taksiran bae bakating ku kasieunan direbut daging hayamna. Manehna teu awas kana tincakeun dijalikeuh najong batu anu akhirna tijongjolong milepas kana gawir. Ma, sari ragrag kana gawir. Wijana gorowok ka indungna bari leuwa-leuwe. Hing bae ceurik reuwas sieun adina kumaonam jeung sieun deui ku indungna puguh pangnalabuh teh lantaran diudag ku manehna. Kumaha jana? Nya Arum norojo reuwas bari ngajingjing sinuk puguh keur ngangeun. Sari ragrag. Jana nembalan bari ngawiwi nunjuk ka handap. Alah, nah atuh kumaneh teh ngan diudag-udag bae. Nya Arum ngabarebet nyamperkeun ret ka handap. Nya we sari teh ngejepat teu usik malik kawas nu geus teu nyawaan. Aduh yeung, nah atuh sia teh jana meni lenger-lenger teuing ka dulur teh. Tuan taparah deui ngan peletak bae tarang anakna ditakol ku siwur. Neunggeul nu di luar kasadaranana kajurung kurasa anu kacidareuwasna. Mireungeuh anakna anu awewe geus teu empes-empes. Anu disangkana mah digubragkeun dumeh teu dibere daging hayam. Puguh tadi oge kadenge keur diudag-udagna. Sugan teh moal katutuluyan nepi ka ngalaman cilaka. Lengerek atuh Wijana kapaehan bari beungeutna baloboran ku getih anu ngali tina tarangna. Regdeg gorobas Nya Arum tuturubun muru sari nu masih kene teu empes-empes. Regeyang dipangku dibawa ka luhur. Ret ka Wijana geus eueuh tina tempatna. Tinggal urutna we getih nyak celakan dina taneuh nu bejadug garing. Kancadang. Wijana mah barang inungna keur ngagulang gaper sari kene oge dihandap. Bari sasambat melas melis sieuneun nu jadi anakna teu katulungan deui. Manehna mah geus eling deui tina kapayahanana. Da tadi oge gegedena mah bakating kureuwas neuleugetih nu ngucur tina tarangna. Teu nunggu heula indungna ngarong heap ti handap. Berbet bae manehna lompat tapi sidik lain muru ka imahna. Lebat, gaya bag, jeleg, nincak taneuh. Ret ke budak lalaki hareupeunana, keur ngajentul diuk luhureun batu. Tarangna dewol, sedeng getihna masih keneh merebei,
getih-getih garing ting taramlog di nabajuna. Neutup sakedeung semuheran, geus kitu pok nu anyar datang teh nanya sorana teureugeus. Naon tarang teh sotong? Lain otong jana kuring mah. Tayalian wijana, lain nembalan pananya, tapi kalah ngabejakeun ngaran. Pikirna, da aing mah lain si otong. Jana. Manehna nanya deui. Tarangna ngadadak kerung, bangun aya nu keur dipikiran. Sageus ngadenge ngaran kitu teh baheula. Nya. Memang ngaranna si Gumilar. Cek gerentes hatena nu teu kedal. Kunaon atuh tarang teh labuh? Manehna nuruskeun omonganna nu tadi katunda lantaran mikir heula. Emma diteungeul. Wijana nembalan sabalakana. Bar. Nah, boga indung teh galak. Bangor meurnya maneh teh. Wijana teu nembalan. Manehna kalah tungkul bari ngusap-ngusap getih nu masih keneh merebei mapai-mapai pipina. Ngarasa heran oge neuleu aki-aki leungeun katuhuna kengkong. Tapi katempona mah masih keneh jag-jag naker sarta teu kanyahuan ti mana datangna jol-jol jleg we hareupeun. Alah karunya. Kade-kade urang ubaran tong. Urang ubaran kade. Hae jana nya. Si aki-aki teh ngusiweul kana pesakna ngaluarkeun peles leutik dieusi bubuk-bubuk bodas sarupa aci. Buruluk-buruluk diubarkeun kana tarang wijana. Lembur cicapar teh. Jauh keneh na. Sanggeus ngubaran si aki-aki teh nanya. Itu tuh. Wijana nembalan pondok bari nunjuk ka lebak. Tembong parentul suhunan imah. Mana didinya deui lembur teh? Si aki-aki terus nanya. Wijana unggeuk. Tapi panona mah tecan leupas terus neuteup suhunan-suhunan imah. Ingeteun ka adina nu tadi ngagurubag kana gawir. Rek balik teu wani lantaran sieuneun disiksa deui ku indungna. Nyaho ka ngaran Gumilar? Si aki terus talete. Wijana teu nembalan. Manehna kalah kamelong. Kaget. Dumeh ieu aki-aki teu wawuh teh bet nanyakeun bapana. Eueuh keur kadayeuh. Wijana kalah nembalan ulain-lain. Memang teu salah bapana teh keur eueuh di imahna. Percuma datangna oge. Si aki-aki teh ngagerendeng. Nyarita ka dirina sorangan. Rek deui ka wijana keur tungkul bari ngoer-ngoer taneuh ku curukna. Saberehan oge geus kajudi yen ieu budak teh ngabogaan susunan anggota badan anu kacida hadena. Dadana lebar, leungeun jeung sukuna paregel, panona seukeut, sedang dua halisna gomplok ku bulu nu lestreng hideung. Alusna teh keureutan beungeutna ngalaka indung. Namun seuk ngalaka bapana mah tangtu geus kateguh yen ieu budak teh anakna Gumilar nu kumanehna rek didatangan. Lain gera balik atuh jana. Inung bapa meureuneangan. Si aki-aki teh siga nu ngajurung laku. Sedang suku manehna oge sabeulah geus malik rek indit deui ti dinya. Wijana kaos humandeuar. Amoal balik itu. Aki-aki teh malik. Sukuna nu tadi geus direngkahkeun ditarik deui. Cen disiksa ku emak. Si aki teh teu ngomong deui. Ayeuna mah manehna kalah neuteup bangun moho. Teu pupuguh, joro-joro bae timbul pikiran anu lain-lain. Jadi moal baliknya maneh teh. Sanggeus rada lila kakara manehna nanya deui. Moal. Urek ka mana atuh? Rek ka aki di Nangka Pait. Hayu atuh, hayu. Hayu urang bareng. Da aki oge rek ka Nangka Pait. Kod, urang akod supaya gancang. Si aki-aki teh bari ngasongkeun tonggongna.
kancadang. Bijana tepanjang mikir deui. Gegede nama percaya karena omongan anak. Oge sangka anak-anak. Ye teh jalma bageur. Tadi oge kapan geus kanyahuan make daek ngubaran sagala. Kecrak bae manehna nangkod kana tonggong. Diakod ku si Aki bangun hampangeun aker. Memangnya rupaanana mah siga Aki-Aki. Tapi saenyana mah tacan kolot-kolot teuing mun dibandingkeun jeung Pa Asmita akina. Masih keneh kolot Pa Asmita. Bakating geunahna ngahenen dina tonggong. Katambah angin ngahiliwir, teu beda we tinu ngahidan. Teu karasa deui, reup bae Wijana peureum anu saterusna nyegrek kerek. Saeutik oge manehna teu nyahuun, yen Aki-Aki nu ngakod teh kebat lumampahna geus jauh tinangka pait. Kancadang, gumilar mah harita teh keur ngarengkuh nanjak. Geus liwat sadahurip, balikna ka lamur rada leuwir. Lantaran tadi teh nyimpang heula ka indung bapana. Sajabana tingadon nginum heula dumeh ngarasa hanaang, oge bebeja ka bapana yen ladang areng teh tacan katampa kabeh. Lantaran kabeneran keur kosong duit cenah. Isuk atawa pageto mun teu dicokot ka Garut tangtu bakal dianteurkeun ka nangka pait. Kancadang, baheula teh tisaprak kakawin. Teu lila deui terus bae manehna teh nyieun pindah ka Garut. Ka Cicapar, tepatna mah ngeusian imah akina mangsal hapi. Ari usahana mimitina mah mimilu we kanu jadi bapa nyaeta jual beli areng. Geus ngarti sarta geus bisa jalan sorangan. Jul bae sina maca ka sorangan. Malah lila-lila mah Pa Asmita teh geus tara pipilueun deui buar biur ngirimkeun dagangan. Cukup ku gumilar bae sorangan. Tapi ari nu meulianana dinangka pait mah tetep Pa Asmita gumilar ukur ngajualna wungkul. Nincak taun kadua titas kawin, gebrol Nyi Arum ngalahirkeun anak lalaki dingaranan Wijana. Itung-itung pangeling-eling kana ngaran maneh na panglandihan ti Aki Kukutna, Aki Dekong. Opat taun ti harita, rada carang oge, kebrol deui ngalahirkeun anak awewe nyadi ngaranan Sari Ningsih. Sari tina nyari da puguh budak teh geulis, Ari Ningsih minangka nginjem ngaran bibina, Nyi Ningsih bojona Arman. Dipake ngaran budak soteh lantaran baheula, waktu gumilar mimiti nincak dewasa. Pangheulana wawuh jeung mojang teh kapan jeung Nyi Ningsih di Cipacing. Datang ka lembur, kasampak teh Nyi Arum keur kokotetengan neangan Wijana. Lantaran tisaprakna tadi ditakol tea tarangna, budak teh terus ngiles teu kadenge sora-sorana acan. Sari keur dilalahun ku uyutna Aki Empi nu katempona ayeuna geus kolot pisan. Ngan henteu we bongkok. Tapi ari buukna mah geus camut-mut kabeh. Untuh-untuna geus pamitan kabeh taya nu tinggaleun hiji-hiji acan. Kakara ge ngaronghep ngedeukeutan. Budak teh geus ranggah hayangeun di pangku. Narejel tina lahunan uyutna. Kalacat gumilar kana golodog. Kerwak bae budak teh di pangku. Celengok, celengok dicium, deudeuh naker. Nyi Arum, nu tadi panggih di jalan keur neangan Wijana, sarta nu terus nuturkeun ka salakina. Ngajanteng keneh di buruan, bari teu weleh tumpa tempo. Tadi mah, mali macak reueuh nyai teh. Ngaguru bagana gawir, kapayahan oge lila naker. Aki Empi ngabejaan gumilar. Mohon cenah. Tadi Yuyum ngawartosan, mung janana janten ngiles. Duka kamana dipilaria teh tita tadi ku indungna teu acan ka pendak keneh geuning. Walon gumilar bari ngareret ka pamajikanana.
tanyakeun ka babaturanana atuh Yum bisi milu ulin ka barudak galede. Umilar nyarita deui ditujukeun ka pamajikanana. Parantos eta oge. Namung sadayana oge teu terangeun. Ongkoh deui da babaturanana mah araya. Nya arum nembalan kawas nu geus beak dengkak. Encik atuh sakali deui sugan ayeuna mah aya. Gumilar ngajurungkeun asa teu percaya piraku make eueuh sagala. Naon nu nyeri teh nung? Gumilar bari ngusapan sirah nyisari ebreh geterna sora nembongkeun ka deudeuh anu pohara. Ieu. Sari ngaragap sirahna. Ulah dilawanan atuh. Jana mah langer naker. Gumilar kawas nu mangmeunangkeun. Sanyana mah nyombok supaya sari ulah nepi ka kanyanyerian. Jana nuhureuy dek ngarebut daging hayam sari. Budak teh laporan yen diri maneh nama teu salah. Nya, tapi sari kudu ngelehan maneh. Mun kekeh jana ngahreuyan bae, lumpat bae ka emak. Gumilar mah patahan. Tilila kurunyung Nyi Arum geus balik deui, tapi lengoh. Wijana mah teu kabawa. Pasemona tembong nguyung, bakuna mah sieun anakna kumaha onam. Mangkaning tadi kapan tarangna ditakol ku siwur nepi ka baloboran getih. Kumaha Yum? Gumilar nanya miheulaan. Teu aya, Kang. Ditaroskeun oge luput teu aya nu terangeun. Nyi Arum riukna siga nu rek sahinghingeun ceurik. Hariwang, budak teh bisi luluasan bakating ku ngarasa sieun. Hek budak teh mangpret jauh. Leuheung mun ngadatangan ka akina dinangkap pait. Kumaha mun terus lunta sakaparan-paran. Kusieun mah piraku we make teu luas. Diteungeul meureun nya budak teh mana teu daekeun balik oge. Gumilar kawas nu nyalahkeun ka Nyi Arum. Ditakol tarangna. Rumah geus kalepasan. Sanu teu reuwas atuh Kang. Si Nyai teh duit katempes-empes. Mawi tadi mah moal tiasa katulungan deui. Ditakol ku naon? Ku siwur. Getihan? Mohon. Raraosan mah da asa teu tarik. Nah, bet kawas Dayang Sumbi atuh. Kumaha, Kang? Ku kupingan teh nyebat Dayang ka Yuyum. Nyi Arum nyaritana rada sewot. Ngarasa teu ngeunah kunu jadi salaki disebut Dayang. Lain Dayang lonte. Gumilar ngarenyu. Eta Yuyum seperti Nyi Putri Dayang Sumbi. Nakol ku sinduk kana sirahna Sang Kuriang. Geuning dina dongeng. Piraku Yuyum teterang. Ah, bet kalah ka lulucon Kang mah. Kamana milarianna si Ujang atuh mangkaning ieu teh tos nyedek ka sonten. Nyi Arum ngalengis kawas nu rek ceurik. Di mana tadi ditakolna teh Yum? Gumilar nanyakeun. Itu di sisi Gawir. Nyi Arum bari nunjuk. Keun, ku Engkang rek diteangan. Moal kamana? Paling oge nyumput meureun. Bari leos Gumilar ka sisi Gawir. Red nempo getih garing ucerat acret dina taneuh. Lain lalaunan nilik kana getihna mah. Nah, atuh Nyi Yuyum teh manasa sangkleng pisan kawas lain ka anak bae. Gumilar gegelendeng di jero hatena. Hek getih nu ucerat acret teh dititenan, puguh ngecelak kana taneuh garing, atuh atra naker tapakna terus marapat ka sisi kebon. Gumilar terus nuturkeun tapak getih-getih anu tadi nyakcelakan. Rada kaget oge lantaran ngecelakna getih teh kalah beuki ngajauhan ti lemburna. Anu saterusna anjog ka pasir kebon manehna. Ayeuna mah nyakcelakan getih teh geus teu katempo deui. Tapi tapak suku anakna natrat puguh tanah tara kasaba ku jelema ari lain rek barang ala mah. Anjog kana batu urut tadi wijana diuk. Tapak suku teh leungit. Breh taneuh deukeut batu teh raca tapak ngoeran. Batu teh kabireungeuh lamedong ku getih garing.
kawasna baik nepak tina lengan atau memang dihajak disusutkan kana batu. Jana, gumilar kegerawan, panjangkana pasti anak na teh nyumput didinya. Jana, jang, iya abah, balik jana. Tena naon sari mah teu. Gumilar gegeroan deui bari panon mah rutret ka ditu ka dieu nempoan. Tapi lebeng anakna taya nembalan. Ret manehna kana deukeut sisi kamalir kebon. Taneuhna rada ledug ari diilihkan teh sidik tapak suku kolot tur anyar keneh pisan. Ret deui kana deukeut batu ari ditelak-telak mah kaciri aya tapak suku sidik ieu mah tapak anakna. Ngan rada heran teh. Lempenganana bet ngajurus kana ledu tapak suku kolot tadi kawas nu nyampeurkeun. Terus deui dititayanan. Tapak suku anakna mah eueuh deui. Ngan tapak suku kolot terus marapat ka lebak belah ti kenca. Kanca dangu. Teu panjang mikir deui. Terus bae tapak suku teh dituturkeun. Geus cop dina hatena. Moal salah deui tangtu anakna teh aya nu mawa. Tapi lila-lila mah tapak suku teh ngaleungit. Lantaran satuluyna jajalaneun teh ngajemrung pinuh ku jukut. Puguh kalabah dinya mah tara pisan kasaba ku jelema. Jana! Gumilar ngagorowok. Sugan bae anakna tacan ingkah jauh. Tapi lebeng taya anu nembalan. Kanca dangu. Geus kitu mah deg-deg bae manehna lompat meleteng ka lebak anjog ka jalan rondaan. Ka lebak ka sedah hurip sedeng ka tongoh ka lembur manehanana. Malih ka lebak sugan aya rentang-rentang jalma tapi luput eueuh saurang-urang acan. Kawasna tisaprak manehna ngaliwat tadi teh memang eueuh deui jalma nu ngulamprang. Geus karuhan eueuh mah. Lewas bae manehna nongoh sugan bae anakna teh geus nyampak di imah. Perkara boga sangkaan dibawa ku batur mah ipis pisan. Manehna percaya kana watek nu jadi anakna moal gampang-gampang beunang diolok ku batur. Datang ka imah. Kacida kagetna lantaran budak teh tacan balik. Kasampak pamajikanana jeung akina keur tingharinghul ngadago-dago manehanana. Malah tatanggana oge keur ting rariung narempo lantaran ngadenge gujrud-gujrud cenah wijana keur pada nareangan. Geus tetela budak teh tacan datang keneh. Katurug-turug poe geus mimiti nyedek kaburit. Teu ngurus dikacape sarta beuteung lapar minta eusi. Puguh ngan kakara sasarap tadi isuk-isuk. Benenyang bae gumilar init deui maksudna rek kanangka pait. Sugan bae anakna teh kabur ka akina. Tapi tetela, dinangka pait oge eueuh, nyeuteu wudu atuh Pa Asmita jeung Ma Esih teh jadi kababawa geumpeur. Malah antukna mah make nganahan hasagala ka Gumilar. Pangpangna mah ngarasa keuheul ka minantuna, asana teh hampang teuing leungeun. Kanca dangu. Dinangka paitna Gumilar teh teu lila. Geus karuhan eueuh mah leos bae manehna balik deui ka Cicapar. Kalawan dibarengan ku Pa Asmita nu maksudna rek miloneangan nu jadi incu. Gede sangkaanana yen budak teh tangtu moal jauh ti lembur. Salaman sulumun dinusuni lantaran rek balik ka imah sieuneun disiksa ku indung bapana dumeh nyilakakeun kanu jadi adi. Datang ka imah geus poek. Tatangga-tatanggana masih keneh tingrariung. Malah sawareh mah keur ngabantuan neangan bari pasang obor. Nya Arum barang ret mireung salakina balik ngan kadua mitohana. Teu antaparah deui gorowok bae ngadengek bari kumampang sasambat kawijana. Jana. Duh, Ujang kaset. Di mana atuh Ujang teh? Kira balik Ujang, moalna naon? Malina naon ku maoge. Gusti. Dimana ataupun anak teh. Les bae Nyi Arum teh kapaehan. Rupana bae tina ku bawaning kacida ngarasa nyeri sarta kaduhungna anu pohara.
ngalakon luas nenggel kanu jadi anak nepi katarang na dewol getih na baloboran ngebasehan banget na. Kanca dangu sadayana. Mun keur waktu tadi gumilar nyusut-nyusut tapak suku anakna. Bijana mah harita geus aya di daerah Gadog, geus lilir malah. Tacan barang open soteh disangkana mah masih keur maju kanangka pait. Sanajan bari heran oge asana teh mani dilada teuing tacan nepi keneh bae. Tapi barang manehna mireungeuh situ bagendit nu cayina makplak tinggurilap kasorot ku cahaya panon poe. Nugis jauh mengok ngulon. Kakara manehna boga rasa yen dirina teh lain dibawa kanangka pait. Rek ka imahna akina. Kukituna, manehna narejal hayangan turun. Tapi si aki nungakodna leuwih ti heula geus ngarti kana galagat. Cekelanana kalah beuki di pageuhan. Ejing jalu, sakeudeung de oge nepi. Pokna bari terus noyod, lengkahna beuki di gancangan. Ah, rek turun. Bijana keukeuh narejal. Arek naon? Cicing we. Ngeunah geus diakon. Bodo maneh mah. Ah, da lain rek ka aki geuning ieu mah. Sot ah rek turun. Bijana keukeuh narejal. Rek ka aki maneh ieu ge ngan tacan nepi wae. Ke sagedeung deui. Si aki-aki teh kalah ka beuki mageuhan cekelanana. Mung ah, mung. Abah. Abah, iya gerak. Bijana gorowok minta tulung ke bapana. Cicing siah, lain rek dihakan ku aingge. Awas siah lamun gorowok dilalapkan ke situ siah. Tesiun. Abah, tulung, tulung. Iya gerak jana rek dilalapkan. Ma, tulung, ma. Disingsianan teh Wijana kalah kabuki motah teterjalanana. Sarta bari teureun-eureun ku gorowokan nyambat-nyambat inung bapana. Eing sia. Hayang modar. Balik ka inung sia mah meureun dipek-prek tah. Eunang eta tarang sia mani deuwal. Si aki teh nyingsieunan. Mung, mung. Milu, mung milu, mung. Hayang ka ema. Aki, tulung. Wijana ayeuna mah nyambat ka akina. Ay, ay. Marep sia teh ha. Si aki teh ayeuna mah jadi bener-bener ngambek. Pokona mah sieun aya nu nangenan. Mangkaning harita teh sanajan bener oge lumakuna malibir milih jajalaneun nu sempe. Tapi ti lembur Gadog mah teu sakumaha jauhna. Kanca dangu. Tapi Wijana nu ayeuna memang manehna geus ngarti yen dirina teh keur aya dina bahaya. Komo barang inget kana dongeng uyutna mah cenah ayeuna teh loba culik nu sok newakan barudak leutik anu engkena bakal dipotong sirahna dipake parepe. Manehna jadi beuki motah teterjalanana hayang leupas sarta sungutna bari terepeh gogorowokan nyambat ka kolot-kolotna. Kanca dangu sadayana. Waktu tadi barang celek oge ngaliwat ka deukeut situ bagendit. Geus aya nu nangenan ka si aki teh pasuta nu kakara pisan turun tina parahuna. Mentas ngecrik teu kabireungeuh soteh ku si aki bane we kahalangan ku tangkal wawalinian nu ngagigidig sisi situ. Ogoh deui si aki teh teu luak dieuk noyod we leumpang. Mimitina mah pasuta teh teu barang open. Lantaran sangkaanana mah tangtu eta jalma teh aki jeung incuna anu keur nyanyabaan. Rek muru mondok ka lembur Gadog atawa ka lembur girangeunana. Tapi barang manehna ngadenge budak nu keur diakod teh
gogorowokan sarta kadenge deui omonganna si Aki. Komo barang ditempo kabireungeuh budak teh tetarejelan. Manehna jadi timbul kacurigaan. Culnaon, gajleng bae. Manehna ngudag bari nyampaikeun kecerikna kana tak-tak. Ngahaja dijewang heula bisi aya perluna. Si Aki mah ongkoh-ongkoh we noyod. Teu katiten yen aya nu ngudag ongkoh kasaur deui ku Sorawijana nu teu eureun-eureun gogorowokan bari tetarejelan hayangeun turun. Abah, Aki, tolong. Ieu jana aya nu nyulik. Wijana teu repeh jojorowokan. Ngadenge kitu komo, geus desak deui sangkaanana pasuta. Yen tetela ieu jelema teh lain jalma bener. Bisa jadi memang culik. Nu sok biasa ngolo-ngolo budak. Anu saterusna dibawa minggat pikeun dijieun parepeh. Mangkaning aya bejana cenah. Di Cileunca Pangalengan aya nu keur lakon gawe nu rohaka naker. Hei, silah, daguan heula. Pasuta ngagorowok. Teu kira-kira si Aki teh ngaranjugna, sangkaanana geus pasti aya nu nyusul. Rikat manehna Malik, ari breh teh hiji jalma nu umurna sahandapeun manehanana, mudag bari mawa kecerik dina tak-takna. Tembong bajuna baraseuh, geus copoe ka judi yen ieu jalma lain kolotna ieu budak nu ngahaja nyusul-nyusul. Tapi tangtu urang dieu nu mentas ngecerik. Komo mun dihubungkeun jeung lebah dinya teh aya situ. Sangkaanana teh beuki ngandelan. Naon? Si Aki teh nanya, tapi sikep nama sayaga bisi ieu jalma nu anyar datang teh aya maksudna anu teu dipikahayang. Rek dibawa ka mana eta budak teh? Pasuta kalah Malik nanya, ogi sikepna teu tinggal ti ati-ati. Leungeun katuhuna geus mimiti ngaragamang kana kecerikna. Ada lain incu Andika ieu teh. Si Aki saolah-olah ngayakinkeun sangkaanana. Nya tapi oge lain incu Andika. Pasuta nembalan keren. Oge maksudna teu beda ti si Aki. Memang. Rek naon maksud Andika? Ulah pipiluan kana maksud batur. Ari lain ngahaja rek neangan gara-gara mah. Si Aki morongos nembongkeun gos pinuh kawani. Lain rek pipiluan ngan eta budak kadieukeun. Pasuta oge nembongkeun lelewa taya kagimir. Gampang siahnya capek teh. Abong kena letah teh tulangan. Si Aki bari ngahiuk nimpugeun peureupna. Leungeun sabeulah deui mah pageuh nyekelan Wijana nu teu weleh tetarejalan. Eh. Mun tulangan mah deuleu. Moal bisa ngucap. Pasuta rikat jingkrak. Hiuk aprot we ngepretkeun leungeuna kana beungeut si Aki dina gaya guramenga binti. Tacan wanieun ngagunakeun kecerikna lantaran paur bisi keuna kana sirah budak. Waduh, bener si teh rek ngalakianan. Si Aki ngadangheuak, beres oge kipratanana ki musuh teh karasana. Sakitu mah kakaraulin bolon deuleu. Pasuta jingkrak deui lantaran peureup musuh geus ngadius kana carehamna. Hiu. Jurus ciptaanana pasuta pribadi dina gerakan nugar lemah. Nyuruntul rek nobros iga burung, males narajang kaki musuh anu tadi rek ngahakan carehamna. Si Aki ngan ukur bisa nyanggigirkeun awakna bari satekah pola rek meupeuh pigeulang lawan. Tacan bisaeun mere perlawanan anu sabenerna lantaran kagok ku budak nu keur diakod nu ngajadikeun kaku kana gerakanana. Kancadang sabalikna pasuta mah sama menapisan ngayakeun panarajang teh. Sanajan beri ati-ati bisi kena kabudak nu keur diakod kunu jadi lawana. Ieu sababna nu matak manehna teu gana-gana ngagunakeun kecerikna. Da lamun seuk teuras kabudak mah tadi oge ieu jelema teh meureun ku manehna geus jerungkup. Tapi puguh eta jalma teh dina urusan bitotama mah memang teu bisa dianggap enteng. Cacakan bari kagok gerakanana teh kacida lingasna. Oge tenggelanana piraku teu hebat mun keuna mah. Karasa dina huak hiukna nimbulkeun angin anu antukna daek teu daek kapaksa pasuta meres tanaga.
pikeun ngaragragen anu jadi lawana. Kanca. Aduh. Rengsek ya garapan munggaran. Seruyung kaung ya kanca. Moga wae ya garapan munggaran. Awitan urang ngalengkah ngagarap ilalakon. Insyaallah kanca enjing jaganeng geto ye lalampahan urang lajeng deui. Moga urang sadayana tiasa tepang dina waktos siruyung kawung anu kaduanya kanca. Moga wae. Kanca dangu sakitu anu kapihatur ye siruyung kawung. Apunten tangtos seueur basa nu kirang merenah atanapi kacaletot dina bacakeunana hapunten hapunten pisan. Mangga kanca ieu carita urang tunda di hanjuang siang teundeun di handaleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten hapunten hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.